ya. Jadi pancaniti teh niti lima titian, niti harti, niti surti, niti bukti, niti bakti, niti sajati. Itu kembang koreja. Niti harti, udang teh kudu ngarti karena segala perkara teh. Dasar-dasar keilmuan. Tah lamun secara ilmiah mah urang mun memahami hiji perkara teh hiji apal takrif lamun cek bahasa santri gini nya takrif al kalamu wal abdul murokabul mufidu bil adinu itu takrif teh nya. Mun cek bahasa Indonesia mah definisi. Definisi hiji perkara secara bahasa secara istilah naon. Apal definisi nincak karena tujuan eta perkara teh naon gitu, tujuan ilmu itu naon gitu. Manfaatna dah kudu apal manfaat matak jelema-jelema anu ngudag kailmuan mah kudu bertahap ti mimiti apal definisi tujuan jeung manfaat gitu. Tangke setiap jelema anu geus melalui proses eta bakal bisa ngebuka hikmah. Oh iya hikmah nate gening, oh kieu manfaat nate ilmu ieu teh oh gitu. Nah, matakan tiap jalmi benten ke sudut pandangna hikmah anu bakal kealaman ku dirina teh. Hikmah gitu. Eta gambaran hiji perkara anu kudu ilmiah, kudu berdasarkan ilmu teh ya. Tina niti harti teh hiji tidak niti harti. Ayeuna kana niti surti. Jelema lamun geus loba kanyaho bakal leuwih sadar yen loba anu teu dipikanyaho ku dirina geuning ilmu teh luas, loba anu teu nyaho urang mah apal sabagian hiji perkara teh. Terus setiap perkara wae loba sudut pandang. Nu tadi teh geuning nya hikmah dina setiap ilmu teh buahna teh ceuk si A mah kieu, ceuk si B mah kitu tah. Jelema-jelema anu neungkreuh ngarasa diri urang pangbenerna berarti hirupna can nepi ka titik surti. Imam Syafi'i sareng Imam Hanafi wae benten sareng Imam Ahmad bin Hambal padahal guru jeung murid hungkul teh gitu. Ya niti surti. Jadi paham kana perbedaan. Oh dilanceuk wae atuh sapabrik geus beda pikiran teh nya. Urang kudu kumaha urang we tah. Lamun kumaha urang berarti egois keneh tah. Surti teh berarti titik kayaan hiji jalma anu geus nepi ka bisa ngelehkeun egona diri sorangan. Da luas atuh ilmu teh. Ceuk nu lolong gajah teh siga ayakan da nyepengna ceuli. Ceuk nu hiji deui gajah teh siga orai dan nu dicepengna buntut. Cek nu hiji deui siga tangkal sebenarnya dan nu dicepeng nanti sukuna begitu. Ada orang malolong atuh ilmu teh cahaya teh apa gitu. Cacaang hirup. Tadi surti nitih bukti. Nah tadi teh perjalanan ilmu teh nya lamun urang geus apal definisi tujuan manfaat ilmu tuluy kabuka hikmah dina ilmu tuluy urang surti bisa ngelehkeun egona diri sorangan. Tungtungna bakal nepi kana titiknya eta ilmu yakin. Ilmu yakin jadi keyakinan berdasarkan ilmu. Yakin teu 2 kali 2 4 yakin lah cek rumusna gitu udah mustahil 5 nya gitu. Cek ilmu ge 2 kali 2 mah 4 ieu mah da ilmu pasti ya. 5 kali 5 25 pasti 25 mustahil 16 kan gitu. Ada ya aya ilmu pasti. Jadi engke urang bakal manggih kapastian dina lengkah dina setiap lengkah kahirupan teh sabab urang geus boga rumus kahirupan gitu. Akhirna saenggeus urang yakin dina kailmuan urang kanyaho urang tah ngabaktikeun diri urang hirup urang kana kebenaran ilmu eta. Nu ahli masalah fikih nya ngabaktikeun diri kana fikihna. Anu ahli seni ngebaktikeun diri dina senina, anu ahli sajarah ngebaktikeun diri dina sajarahna, tah kitu nya masing-masing boga bagian gitu. Nu ahli dongeng ngebaktikeun dina dongengna, nu pamingpin ngebaktikeun dina kapamingpinanana, eta nitih bakti teh nya.
Nitih bukti. Nah nitih bukti gitu. Nitih bukti melamun geus bukti. Oh iya buah ilmu teh yakin ya. Pasti deh nya ilmu pasti. Tuluy ngabaktikeun ka ilmuanana. Angke pada akhirna nu kalima pancaniti teh nitih sajati. Ai sajati teh bahasa Sunda berenannya ari bahasa Arab nama hakikat gitu. Jadi ilmu hakikat cek bahasa Arab, mun cek bahasa Sunda mah sajati, sajati ning rasa. Oh gitu. Ya. Jadi ilmu kasajatian hirup teh mun cek bahasa tasawuf mah ilmu hakikat ngan beda bahasa unggul gitu. Matak puncak perjalanan dina pancaniti mah kapanggih sajatina kahirupan, sajatina rasa atau hakikat hirup, hakikat diri, hakikat kapangeranan, hakikat ibadah, nitih sajati gitu nya. Karena manusia itu adalah tubuhnya manusia ini seperti binatang, sarua hirupna daharna nya, binatang bertulang punggung dianya, binatang melata naon disebut teh omnivora ya. Jadi secara jasad mah urang bedana jeung sato. Cuman yang membedakan adalah manusia itu adalah makhluk yang berpikir. Berpikir itu akan selalu bertanya-tanya. Bertanya-tanya itu akan selalu mencari jawaban. Jawaban yang dicari itu pasti jawaban yang benar, mustahil mencari jawaban yang salah. Jawaban yang benar tentang apa? Kebenaran tentang ilmu, tentang hidup, tentang rumah tangga, tentang mistisnya, tentang agama, tentang Tuhan. Sehingga manusia itu adalah definisinya makhluk pencari kebenaran. Manusia itu adalah makhluk pencari kebenaran. Tadi itu ya pancaniti.